Bismillahirrahmanirrahim. Asup ka imah atut kiai dongeng kabeh. Tapi langit teu pernah ditafakuran ku urang. Kiai goblok. Kiai tolol. Tuh, siang bangun nareuleuk ka dieu ulah. Tuh. Masya Allah. Hanya wali Allah lah anu ngaaheng-aheng ciptaan Allah. Berkat tafakurnya nak indah, sieun, cinta, khawatir, pinuh di jero hate. Tawadulah ka Gusti Allah seakan Allah aya di dirina. Maka selalu lapor ka Allah dina jam-jam tertentu teu bisa diabaikeun. Sebab naon? Nyana nu nyiptakeun urang, nyana nu nyiptakeun langit, nyana nu nyiptakeun bumi, nyana nu nyiptakeun seluruh langit bumi katut eusin sieun amat. Dihayang-hayang urang hirup wayah paeh-paeh bae, diembung-embung urang hirup wayah hirup-hirup bae, diembung-embung urang paeh wayah paeh mah paeh bae, diembung-embung urang sugih wayah sugih mah sugih bae, dihayang-hayang urang sugih wayah ngagejret mah ngagejret bae. Allah reng secara mutlak nu ngatur. Teu pernah ku anjeun ditaliti, difikir, ditafakuran. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wa ma khalaqallahu min syai'. Jeung sesuatu anu diciptakeun ku Allah teu pernah didiri ku anjeun. Teu pernah dinazru, teu pernah dipikir dengan hati. Tuh gunung khalaqallah, tuh laut khalaqallah, tuh binatang-binatang, ti mimiti reungit nu leutik, tumbak nu leutik, sireum nu leutik, datang ka cangkas nu rada gede, datang ka siraru nu rada gede, naik datang ka manuk peking maninin rada gede, naik deui ka manuk toet anu toet-toetan, naik deui ka manuk jaket trot, naik deui ka manuk beo anu ngoceh bae cara si eta, naik deui terus. Teu pernah ditafakuran kurang. Masya Allah ciptaan Allah. Atun di kumaha tafakur mantagna. Bumi, langit, tuh gunung, tuh laut, di jero laut aya sabaraha ribu hewan. Jenisna sabaraha ratus. Nu hirup melalui laut aya sabaraha juta manusia. Anu mun teu boga duit sakadar ka laut mancing set langsung diangkat benang kakap jual babarieun jasa. Babarieun jasa. Oh, ieu mah usim rajungan. Nah, nyokot dari itu kotek tangat jual. Oh, ieu mah usim cumi set neang rajungan neangan itu nan jaring det cumi. Masya Allah. Aju aya tanda-tandana deui. Lantaran di jero laut ke horeganan aya jalan cai anu dibawa ku angin. Lamun nu teu nyahoeun pugu lauk di ditu urang mancing di dieu. Pan belon eta. Batur mah meunang deui nyana mah jajan cenah laut loba lauk kan jauh hiji-hiji acan. Atuh teu nyaho lebah. Atuh di laut ke sarua bae aya jalanna oh keur kadar itu lauk teh lantaran caina keur ka ditu diatur ku jalan caina melalui angin engke ka ditu engke ka dieu ka ditu lauk nuturkeun jalan cai nu aya di laut. Maha kawasa Allah nganyahokeun kos kitu lagi moal mah hisab bulan. Atuh mah mahi kunaon si jelema kadar itu laukna aya di ditu. Kunaon si kadar itu laukna aya di ditu. Teu angger sebab kumaha angin. Masya Allah kari. Kos kitulah tafakuran geuraga tafakuran. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal wa ma khalaqallahu min syai'. Tafakuran. Lamun ahli Mekah, Yahudi musyrikin, kufar Mekah, nafakuran penciptaan langit, penciptaan bumi, niscaya bakal nyawa nu ciptakeun pasti Allah.
lamun geus percaya nu ciptakeun Allah mutus Kangjeng Nabi Muhammad diutus sebagai rasul nyana bakal iman. Rasul dibere mujizat, dibere Al-Qur'an bakal iman. Kulantaran ngeunah teu napa Qur'an eta, teu percaya ka Kangjeng diangkat jadi rasul, teu percaya Qur'an sebagai mujizat, kafir saneng-neng. Nyin kapal, nyin Apollo bisa, tapi teu nyahueun ka pencipta nu asli. Muliaan urang. Urang mah nyin bala-bala ge atah mah lulu. Tapi nyaho ka pangeran. Nyaho ka pangeran. Ini bala-bala buatan sa eta atah. Tapi nyahoeun ka pangeran nya. Geus kulantaran nyaho ka pangeran, emang atah ku Allah meureun geus diatahkeun. Sedep asana kana hate. Jahe, masyaallah. Ngeunaheun. Ji lamun geus wau ka Allah ngeunaheun. Urang dahar disuguhan ku pamajikan, beu asin amat bebeja ka pamajikan. Ieu mah uyana asli meureunana. Meureun gerak Allah kos ki situ. Moal bisana naon? Moal bisana naon? Masyaallah. Ilahin jasa. Teuh ieu sayur eta kurang uyah. Uyahna ge geus BCM cenah teh aya uyah deui geus aya bae geus ti Allah na urang sakitu. Ya Allah. Masyaallah. Urang nanyakeun emang eueuh lauk ti Allah na eueuh sebab kakak teu mere duit. Ya Allah, nyaho ka Allah. Anu sulit nikmat nu aya. Sapira urang hirup nungguan paeh. Adapun cara-cara urang hirup, ieu teh keur dicoba ku Allah, dicoba dibere dunia, dicoba dicabut dunia, coba ngagibeg tah henteu. Dicoba dibere sehat, ge dicoba deui dibere gering. Sia keur sehat ka aing kumaha, sia keur gering ka aing kumaha. Hanya dicoba, ja aing keneh pangeran, aing nu mere sehat, aing nu mere gering. Coba sia ketika sehat ka mana sia ngawujur, ketika gering ka mana sia sujud. Nang aing keneh aing mah nyoba. Tah nu mantak loba kiai leupas ti dinya, acak-acakan. Kakarak diambean ku lurah bae ge, beuh tuh cangkengna geus di dieu. Beng camat geus di dieu, jeung bupati mah tuh cangkeng di dieu. Dunia asa nu aing. Delekeun moal kebal deui tah kiai tah. Nang Allah sing hades ya dititipan ilmu. Ulah dicampur adukeun beuteung sia. Beuteung sia ulah dicampur adukeun sia mah boga ilmu. Al-Qur'an aya di otak sia, tafsir aya di otak sia, fikih aya di otak sia. Ku atuh akur aja nu sakola sih. Nu sakola mah kapan eta mah eueuh tafsiran di dieuna. Eueuh pikihan di dieuna. Atuh nya nama ore koros. Atuh sia kunaon nutur-nutur ore koros. Kudu berbeda atuh. Nanti kiai asup ka Golkar, tunggu tanggal main. Kuari tinggal ambek-ambekan bae. Keur mah ambekan nya na. Ambek-ambekan wae. Goblok sia rek ngaraji ka aing. Tolol sia. Kunaon aing teh didengekeun ku sia. Masyarakat kitu-kitu teu ngajawab. Jadi mah teu hayang ngaji ka sia. Nggih. Ayo. Ngaji ka dia. Ya aing bisa ngaji kos kitu ya. Embungan masyarakat. Ngaji naon sia di aing aya. Ayo. Lain masalah ngajina. Sia waktu dibere ku bupati aing teu dibere. Masyarakat tidak ada kesamaan. Coba lamun babareng mah di bupati 10 juta. Tajang sia ieu jeung aing. Atuh cenah ge daekeun jeung komplotanana mah. Bener teu bener ge kitu bae pokona mah tah mah. Amruk. Delekeun yang contoh. Lain bendu kurang mah KMT anu encan asup Golkar sing hade sakitu doang. Sing hade sakitu doang diancam deuleu tuh geus asup. Runtukna deuleu ku sia. Deuleu. Sia mah eta dikitu-kitu pan teu buncilak sia mah. Bangun hare-hare bae lah kieu ieu kitu bae pan sia mah. Rurun aing hook jasa di otak anjeun aya tafsir, di otak ente aya fikih, di otak ente aya hadis. Kudu ulah dijual ka Golkar, ulah dijual ka partai, ulah dijual ka organisasi. Moal kebel urang hirup bakal menghadap Allah. Ente ngajual melalui partai paling boga motor. Motor kan? Saeutik dunia tapi di akhirat engke urang ngomongna kumaha. Jan teu susah-susah teuing jajang dahar jeung yang nginum aya.
Tapi eta mah kan hawa nafsu, berarti sia makin dikiaikeun makin gede nafsu sia kana dunia. Ye, parang sana kumaha meureunana. Geus ulah sok iluan ka Golkar ulah, geus ulah. Ulah. Cenah kurang mah eukeur kiai. Eureun. Aya teh duit teh kadiekeun. Beneran kalau mal beres. Hook ya saya dunia keur acak-acakan kieu. Haji urang milu acak-acakan, Masya Allah Karim, Masya Allah. Kajeut. Urang ulah kukumaha, ya mah kudu makan keur ngaji doang di lapangan mah teu kukumaha aku lagi. Apakah kula ka Kiai Golkar Haji Bendu atuh henteu. Sugan, awas aing mah bungsu salaman sama Golkar henteu. Malah mah dipentak dia duitna. Ieu kan urang nu lempeng set di lapangan atuh masing-masing. Ngan sugan kabuka hate jahe, Masya Allah. Nikmat ngajar, nikmat magahan, nikmat ibadah. Lantaran kahijab ku pohon beringin. Hijab akbar. Iya tuh di daerah Sepatan mau dibejakeun ngaranna aya kiai hebat jasa ngajina bisa kemudian kitu mau tapi gajina bisa ngomongna bisa asup ya ka Golkar. Masyarakat bunga haji atuh kuari ge sarua tah aya hirup keneh kuari moal bejakeun ngaran ya sia wauh Pak sanajan aing jauh kan neuleuh aing memantau maka ya ya Allah ya Rabbi tapakuran geura hai ku Mekah kunaon sih henteu tapakur kunaon si tendele ku mata hate tentang keraton langit bumi, kerajaan langit bumi jeung ciptaan-ciptaan Allah jadikan sebagai dalil. Jadilah dalil aya langit, dalil bahwa aya anu nyiptakeun langit. Saha nu nyiptakeunana? Allah. Aya bumi berarti aya nu nyiptakeunana. Saha nu nyiptakeunana? Allah. Kok bisa kos kitu sih? Iya al-alam mutaghayyirun wa kullu mutaghayyir hadis yuntiju al-alam hadis alam berubah setiap nu berubah anyar natijana alam anyar tuh geus wa kullu hadisin lahu sholih setiap nu anyar aya anu ngadamel nah nu ngadamel teangan ku ente geura ge ka meunah pasti aslina Allah. Eta secara singkat. Lamun ku urang dirinci melalui ilmu mantek panjang. Alam ulah waka ka langit jeung eusina ulah waka ka bumi jeung eusina hiji bentuk kacang bege ieu kacang anyar nu mantak anyar tadi nama eueuh ku ari aya setiap anu aya tadi na eueuh berarti anyar geus kulantaran anyar nyana teh kudu tahayuz artina tahayuz aya menggon kulantaran menggon ngabutuhkeun zaman ngabutuhkeun kana tempat hiji kacang kudu butuh jang cicing segede kacang tempat ngaranna urang butuh jang cicing segede urang tempat ngaranna setiap anu ngabutuhkeun tempat berarti anyar ketika nyana ngabutuhkeun tempat berarti aya masa setiap anu kakurung ku masa ngaranna anyar langit aya tempatna jeung aya masana anyar bumi aya tempatna jeung aya masana anyar sebab tadina alam kuari aya al wujud ba'dal adam sebenarnya mah geus ieu teh kuari jadi dalil kana ayana Allah mah teu katerapan ku zaman teu katerapan ku tempat sebab Allah mah mukhalafah lil hawadis mulai urang rada nyanyayan oh iya dihesekeun deui datang ka nu kula ge teu ngarti aya pembagian tentang nu maujud teh kabagi kana jisim teh artina nu murokab aya anu latif nu latif teh anu bigeri jismin henteu murokab sebut basit nah eta langke urang mun nyaritakeun kos kitu di ilmu makulat
geus atuh kuari mah kabagi aya johar pirid aya johar murokab engke aya arad geus aya johar maqama binafsi aya arad maqama bi ghairihi engke kabagi tasat mulai tak kula ge geus buyang ge kula lagi geus buyang atuh kumaha ente geus kitu tah eta geus nyaritakeun maujudat mumkinat ngaranna mantap ieu disebutna ayatut tamkiniyah disebutna kos kitu tah ayatul kauniyah disebutna kos kitu ieu ayat teh urang lamun nyaritakeun ayat ditafsir oh wa hadhil ayat ayatul kauniyah oh berarti bisa ke dalil ya iya nu kos kieu ngaranna ya ieu ayat kauniyah nu kos kieu ngaranna eta pembagian model lu tadi eta lah urang kudu siap munazarah ngaji heula fan munazarah kudu siap mantek ngaji heula palu-palu bangsa gaji kos kitu ayo dia setur kumaha engke kan urang munazarahan tina al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis eta teh pokona doang kablah dituna ieu nu mantak di ngaranan nu mantak di mutaghayyir naon nu mantak hadis naon ku urang dirinci kana tahayyuzna ngabutuhkeun kana tempat jeung zamanna nah ieu teh kan kabagi maujud teh makhluk Allah nu aya salian Allah aya anu jisim kos urang murokab aya anu latif malaikat setan jin nya nama latif ulah make maha latif engke maha latif Allah lain tah mukhalafah lil jadi geus malaikat mah kajeun teuing urang aya di bentenganna ge di benteng deui bentenganna di benteng deui wah lu asup kadinya kutu sieun jang malaikat mah bisa bae asup jelag setan kitu kae tutupan cenah patona beusi aya setan jeuh itu setan mah datang jeleg bae gawean Fendi teu lompat nya nama telu empat panjana raja anak beres atuh asup bae ka jenting kumaha ge teu di kota teu di leuweung teu di masjid teu di imah waya datang bae nah engke aya deui setan ngabentuk padahal nafsu urang embung kapanggih jeung setan nafsu urang bakal ngawujud plak nu dipake kasieun ku urang naon pocong bakal ngawujud pocong eta teh tina hayal urang nafsu urang diwujudkeun urang teh mung kapanggih jeung maung diayakeun eta teh nafsu urang dibuktikeun cek nafsu aya maung di jero kamar urang aya maung aneh maung calana wah eta teh nafsu urang embung kapanggih jeung maung diayakeun mantap ketika urang embung kana dunia didatang-datangkeun tah cenah aing malah embung bae kana dunia beda datang atuh moal ya sia embung lalagaan embung lalagaan nyahoeun atuh mun embung beneran daratang kos cucurut bae daratang urangna geus embung ingkam ketika urang hayang henteu ketika urang nafsu urang teh keur ka mana nafsu urang embung kapage jeung jurig anu kurang dipake ka embung aya urang embung jasa kapagi jeung kos itu aya nafsu urang timbul tina nafsu urang maka ayalah pendidikan untuk ngebersihan nafsu ngaranna thariqah carana hanya guru mursyid anu nyahoeun cara ngabersihan batin urang siap henteu siapna tergantung urang guruna mah selalu standby aya bae dosen anu endek siap mere ilmu batin aya setiap saat satungtung dunia can kiamat cenah kula mah teu kapanggih-panggih jeung guru mursyid eta di pasar Kemis mana ya jeung mursyid ya tah bae geus kadinya tuh masyaallah tah dijerokeun deui ieu kan tauhid dalil seluruh nu maujud masyaallah bisa pakai dalil ngadalilan Allah eta keur carita syariat make ilmu mantek lamun urang geus usul ilallah dibalik dalilna aya Allah dalilna aya ciptaanana tibalik sorangan urang mah kuari aya bumi dalil aya anu nyiptakeunana geus usul ka Allah sebab Allahna doang nu kadeuleut Allah teh aya dalilna Allah aya ciptaanana na eta teh nu kos itu handap keneh dibalikeun
aya ciptaan anak dalilna aya Allah. Masya Allah, orang mah aya Allah dalil aya ciptaan anak dibalik. Sebab pemikiran jelema nu geus usul ilallah dibalikeun ku Gusti Allah. Sebabnya melalui kasyaf. Kos karena itulah geus urang ulah nyaritakeun luhur-luhur ieu bae pake dalil. Awalam yanzuru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai' wa anjeun sanyana kalakuan eta sahampir berarti sakedeung di deukeut ayakuna qad yaqtaroba ajaluhum hampir datang kana ajalna. Hei kupar bekah kunaon maneh teh tafakur, kunaon maneh teh henteu mikir-mikir secara bu ciptaan-ciptaan Allah anu engke bakal ngadatangkeun kana keyakinan yeut nu ciptakeun langit bumi katut esina Allah. Kunaon henteu moal kebal deui maneh bakal paeh. Ayo geura mikir atuh. Pikir atuh ku maneh. Asa yakuna qad iqtaraba ajaluhum. Sakedeung deui maneh paeh encan mikir-mikir keneh bae ka anu eta. Lamun maneh rangka paeh can mikir fayabutu kufaron, maneh bakal paeh kupat. Kos kuari bae di Amerika kalalapir pararae, di Inggris kalalapir parae, henteu pernah mikirkeun saha nu nyiptakeun langit jeung bumi. Teu kaburu bal kebal sia paeh ka jeung kumaha ge. Asa ayyakuna qad qataraba ajaluhum. Sakedeung deui sia ajal datang. Lamun teu dek mikir hei ku perbekah khususna awas paeh anjeun kufar rugi sia disiksa fayamutu kufaran fayasiru ilan nar. Hayu gegeran pikir abeh maneh aya meran iman. Kos urang kuari set asal bae minggu Allah aya hadir di jero hate. Asal keluar Allah lompat deui. Nggih. Ke nungguan minggu deui bae. Nungguan minggu deui asa asup ka masjid Allah asal deket. Asal keluar hiber deui. Eueuh deui. Bisa teu cenah aing mah moal balik-balik deuk di dieu bae cicing. Abe hadir bae teh Allah teh anu mere dahar saboro siang. Saat mana kehadiran Allah di jero kalbu urang saat anu paling mulia. Urang mah lain kitu kan. Beuh. Waktu aing diondang ku bupati masyaallah disadiakeun dihormat-hormat aja dipapakeun saat itulah yang tidak terlupakan. Goblok. Moal ka dieu aing mah ka dieu goblok. Nu dieu mah jelas. Saat Allah hadir di jero hate sehingga terasa sejuk hate, perasaan aing dibawa ke alam mana untuk mengetahui tentang Allah. Asa deukeut Allah teh rarasaan asa ku ngeunaheun zikir, rarasaan asa ku ngeunaheun salat saat Allah hadir di jero hate. Eueuh sasaha iwal ti Allah. Saat etalah saat anu paling indah luar biasa. Ku indah-indahna jeung ku hadir-hadirna Allah. Allah anu ngatur urang datang ka urang pasrah ka Allah. Andaikeun Gusti abdi deuk dicabut nyawa saat abdi deukeut ka Gusti daripada abdi hirup nambahan dosa nyangakeun pasrah abdi ka Gusti. Saat etalah saat nu termulia, saat anu paling indah. Kos kitu pemikiran ahli Allah mah. Urang mah lantaran mata dunia, ceuli dunia, irung dunia, sunggut dunia. Urang mah nu diomong-omong teh dunia bae. Keur ngaji mah kos kieu heuh, kaluar bae. Waduh, order lewat tadi. Waktu saya ngaji, waduh hanjakal, aya hanjakal. Kan goblok eta jelema eta. Jadi keur ngaji order teu diangkat, hanjakal cak kira goblok teu. Muliaan ngaji jada daripada order. Begitu disusul order teu akur hargana. Tadi geus ngagoblok-goblok. Aduh, cak kira rugi jasa. Begitu dikonfirmasi tak akur harga mana tak pendon saat nu mulia ieu teh pasrahkeun ka Allah. Masya Allah mentak dek ngaji teh ya geus HP pareman ulah dibawa ka jero majelis geus ulah aya nu nyoting-nyoting ulah anu ngarekam-rekam geus bae rekam ku otak sorangan beres geus ye ieu mah rekaman bae diheulakeun dipake henteu. Mun kitu rekaman dijual aing diberek sia. Aningan ngejang awak sorangan. Teuh.
awas sakedeng deui maneh pararai can kaburu napa Quran can kaburu mikir rugi siapa paeh sia kufar neraka tapi ai hadis badahu yu'minun baka caritaan mana tuh sabada Quran maraneh teh ngimankeun kufar Mekah deuk iman kana naon atuh ayeuna sabada Quran teh deuk iman ka mana hayu pabi aya hadis caritaan mana aneh ceritaan Allah teu didengekeun teu dicerna teu diimani ai caritaan film caritaan buku Rusdi caritaan koran caritaan majalah geus luar biasa ceritaan Allah datang ka kuari anu can bisa-bisa acan maca Quran sanggeus teh bisa maca Quran aya nu henteu didawamkeun maca Quran sanggeus teh didawamkeun dawam aya nu henteu ngaeng hartikeun makna-makna Al-Qur'anul Karim nanaonan ieu berita ti Gusti Allah teh kurang dimumule baca makhraj-makhrajna nu rapih kurang dibaca bada salat baca ala kadar sayat 2 ayat sakitu geus pahara jasa belah dieula kurang hayang nyaho makna-maknana cik kurang aji tafsir teh supaya nyulusup ke jero hate ieu kan lain berita ti makhluk tapi ti khaliq mantak tabi ayyi hadisin caritaan mana atuh ba'dahu sabada Quran nu ku araneh kabeh diimani hai imankeun ya Al-Qur'an ti Allah tetapi horenganan kos kitu teh dihayu-hayu ge sebaya lantaran cak Allah may yudlilillahu fala hadiyalah sajelema nu ku Allah disasarkeun ku bangkawarahna hatena tu sasar bae fala hadiyalah maka teh aya nu nuduhkeun ka anjeunna imahna mangarendeng jeung kiai tapi manehana nama kafir bae misalnya di Jakarta di perumahan ieu mah imah kiai ieu mah imah ustad nyana di tengah-tengah tapi itu dibere hidayah mah ku Allah deuk disasarkeun makin bangkawarah ka bangkawarahanana malah manehanana ngabenduan kiai malah ngamusuhan bayyudlilillah fala hadiyalah jelema nu disasarkeun ku Allah atuh balik bere betul nu nuduhkeun iwal ti Allah hakikatna kuari rusak ku Allah bae dirusak masyaallah karim ieu mah sebagai inzar litunzira bihi panyingsieunan ancaman terhadap kafirin mantak dititah nuturkeun hiji bae tuturkeun teh ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum kita nuturkeun kitab suci Al-Qur'anul Karim nu diturunkeun ku Gusti Allah melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang lamun titah ngarealisasikeun ieu di Indonesia hese maksudnya melalui negara sebab negara mah teu ngurusan sama sekali undang-undang make Al-Qur'anul ya kaje negara we urang sebab istimewa di Indonesia mah orang luar ge bingungeun kumaha negara tetep baik ketika aya urusan rakyat nanya ka lain negara nanya pernikahan hampir teu percaya ka negara ka kiai nanya urusan pertolakan hampir teu percaya ka negara nanya ka kiai urusan halal jeung haram hampir teu percaya ka negara nanyana tetep ka kiai negara bae aya mui lah aya depag lah aya tapi ketika berurusan anu sangat vital nanyana tetep ka kiai bae ulah-ulah rakyat leutik atau pejabat gede da tetep bae nanyana ka kiai malah nyana ngomong lah pamarentah ieu bunyana nu jadi pamarentah nyana nu ngomong pemerintah ieu belum teh coba eta tetep bae jalan aja da ka kiai bae ai kukula kudu dibejakeun puasa bae puasa urang teh sok rada beda bae sebab urang mah pake perhitungan hisab qoti sulam saya kitabna jelas sulam munairen
jelas kitabna buatan ulama. Adapun dek berbeda jeung pemerintah sebodoh nyana urang-urang ieu mah ibadahna ge ka Allah geus teu kudu riweuh nyana mah hanya melindungi kunaon atuh nu berbeda kunyana ditangkepan misalnya cara zaman baheula anu teu puasa diantep sanu blon eta kos kitu coba itu geus bae nyana mah melindungi antepkeun satungtung nyana ibadah ka Gusti Allah eta karak mantep tugas pemerintah. Nah jelema loba nu datang Assalamualaikum Waalaikumsalam Bapak dari mana bejakeun nyanang nyaritakeun oh orang pejabat tinggi sakadar nanyakeun kiai kapan puasa anu saya juga mau ikut kiai Bapak kan pemerintah jangan ngomong lah urusan pemerintah itu mah banyak kepentingannya kiai udah saya mau ikut kiai aja siapa takut gitu eta keur urang berbeda teh keur urang berbeda Pak Ismet teh tak dituturkeun di dieu aya utusanna kiai lah Bapak ge dituturkeun kiai apanya anu boga negara rakyat mah diantepkeun ujang geus kudu nuturkeun negara nyanana mah henteu kudu mari sumpah ya utusan eta kan kos karena itu kok bisa kos gitu teh wallahu alam ketika dek ibadah mah nyana ge nanyakeun nu mana nu rada bener rada ai bener ka mah meureun rada batak wala seuri we oh kos kitu batak geus aman-aman nyana ge sarua nanyakeun nu bener nu mana di nyana nu nitah ru'yat nyana nu ngabodalan ru'yat nyana teu milu lain saeutik teh kos kitu di Bandung jelema nu galelde nanyakeun ka kieu-kieu kan aduh kitu tur ngan teu buka rahasia bae geus ibadah mah jeung ka Allah ieu ketika urang ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum hese orang-orang lain melalui orang tuturkeun meses kumaha aturan Al-Qur'anul Karim babari urusan anu pribadi mah wudu salat titah nuturkeunana ketika anu urusan had ieu sulit mah tapi pemerintah ge sangat peduli teu miceun mata istimewa jasa hebat pemerintah urang teh lantaran nyana urusan karena agama kadenge kerasa ke orang urusan nu mana zakat diurus lantaran aing nyaritakeun sia nu seuri heran aing mah sinis ya berarti ke pemerintah atuh lain sinis anu kula nu jadi pemerintah ai kitu onong atuh diurus ku cenah lantaran haji diurus lantaran aing kakarang lantaran doang sia seuri hese aing ngomong mal terus aing pokona mah asal aya lantaran diurus dipaksa diurus aing nu eueuh lantaran mah teu bener pun teu kan peduli lantaran ayo lantaran teu iyalah Indonesia kos kieu urang akhlak pemerintah Indonesia teh kos kieu peke dituturkeun ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabb wa la tattabi'u min dunihi awliya ulah rek daruturkeun maraneh kabeh ka pamimpin anu di luar aturan agama Allah Subhanahu wa ta'ala tuti'unahum fi masyati anu maneh kana luturkeun ka para pemimpin teh dina maksiat ka Gusti Allah ulah dituturkeun pamimpin anu ngajak maksiat teh kumaha nu teu make Al-Qur'an anu teu make Al-Qur'an di negara mana nyawan sia jeung aing di Indonesia ulah ngomong gitu ya pokoknya ieu mah keur nyaritakeun Quran wala tattabi'u min dunihi ulah naluturkeun salian Allah aulia pamimpin yakni pamimpin nu ngajakan maksiat ka Gusti Allah lantaran teu make aturan Allah ulah dituturkeun waduh qalilam ma tadzakkarun setik temen jelema anu areling anu nuturkeun nu kapituturan ku Al-Qur'anul Karim setik pisan lolobana mamahiwal bae ka ditu lantaran aya nu milu ka ditu mah melalui hawa nafsu
akur jeung hawa nafsu ngabagusan imah ngabagusan istana nggak istimewakeun kendaraan pakaian dan lain sebagainya arulin engkeuy-engkeuyan ka ditu nah eta nu rada ngeunahna kos kitu ngeunaheun nuturkeun di luar aturan agama Allah mah ngeunaheun urang lamun inget kaki Umar ketika dijadikan gubernur ku Sayyidina Umar ya anjeun jadi gubernur di ditu di Syria mangga di bagian selatan Syria nyana jadi gubernur begitu jadi gubernur nyana berangkat di Madinah ke Syria selatan make begal di samping kendaraan begal mawa di imah piring hiji gelas hiji sakitu doang bajuna hiji putih lain koneng lain bajuna yeuna semu hideung udeng-udengna sorban mau dua nu parenti dibelitkeun ka dia subuh hideung nu di dieu sorban hejo etalah Ki Umar berangkatlah ka ditu setelah dicek menang kitu sababaraha poe sebulan dicek ku Sayyidina Umar langsung Sayyidina Umar ka ditu panggil Umar kitu dipanggil henteu ka istana mun cak urang mah henteu ka gubernuran di jalan Sayyidina Umarna Umarna teh ka dieu Umar datang ka dinya ti jauh keneh geus ka ciri teh begalna eta keneh sorbanna eta keneh udeng-udengna eta keneh bajuna eta keneh bari dibawa ku nyana piring jeung gelas datang Waalaikumsalam cek Sayyidina Umar geus teu kudu ngomong berarti ieu gubernur fid dunya wal akhirah geus jahoeun Sayyidina Umar berarti nur robah timimiti kendaraan pakaian datang ke besi ditanyakan beureung piring jeung gelas dibawa eta keneh di ditu bahkan dititahan ku di ditu masyarakat teh ganti atuh mun dahar ulah piring eta tetep henteu nyana di dunia mah gampang cek Umar engke pertanggungjawaban di hareupeun Allah kula kumaha besi gula gara-gara jadi gubernur robah piring robah gelas robah baju robah nah kula daripada engke di akhirat dipenta pertanggungjawaban ku Allah maning di dunia masyarakat ulama urusan rakyat baik hiji nomor kedua isin amat mun di akhirat Abu Bakar di surga itu Umar di surga itu Utsman di surga itu dan sahabat nu lain di surga itu kula engke di surga pangbuan cita tayang kula mah Masya Allah eta otak datang kadinya percis kos DPR di urang percis teu bisa ketika can komo DPR Golkar mah ngaluwihan mah baegona ngaluwihan lu boga pikiran aing kudu nyusul si itu manya Sayyidina Abu Bakar di ditu aing kudu lain di ditu akur kapan hirupna berjuang na akur manya Sayyidina Umar di surga itu aing kudu beda manya aing isin amat ke di akhirat dibedakeun di akhirat teh ku Kangjeng Nabi oh tah hayang aing mah tah batur babaroga pikiran kos kitu urang mamanya Soeharto di daraka itu aing kudu beda kudu akur ya ulah ngomong gitu Kiai mah keur contoh wallahu alam nya ge bateng di hampura jeung mudah-mudahan di hampura nya ieu mah asa berat bae loba jasa pan urusan anak ya sanajan di hampura tetep ngojai lah ya, diiringkeun ku DPR kabeh hidup lain hidup paeh sama paeh teu boga ta pikiran sugan bupati masa sih nu baheula ka sorga aing kudu henteu masa sih teu deh ulah bupati cenah kiai na henteu sugan kiai boga pikiran namun kiai anu wali kudu sorga anu manya aing kudu dihandap tetep susul ku aing kajen kumaha ge eueuh nu boga pikiran kitu eueuh tetep bae kiaina ambalaya ustad geus leuwih ambalaya DPR geus tah ieu Umar mah kos kitu tah. Ya Allah ya Rabbi wadak dijadikan gubernur saumur hirup ku Sayyidina Umar. Maneh jadi gubernur di dia saumur hirup geus moal cangcaya kajen kumaha ge. Da teh malah nyana nembung pan. Cukup kula mah sababaraha bulan bae ngurusan rakyat. Aju ka dituna da kumaha? Kula mah deuk neangan gunung cek Umar teh, neangan leuweung hayang ngamantepkeun diri sorangan ka Gusti Allah. Carekan Gusti Umar. Ulah rakyat geus anu ngurus cepena lamun maneh kos karitu ge sarut tetep kula minta pamit geus urusan kemasyarakatan pilih nu sejen kula hayang ngamantepkeun diri ka Gusti Allah. Ya Allah
kunaon cek si besi tinggalin ku sahabat nu sejen di akhirat isi amat ieu di dieu kula di dieu tambung gitu kula mah tetep hayang sajajar bae dieu hayang sajajar tadi geus kagambar geus sabeureun kunyana aing mun ngurusan rakyat ka sorga mah ngan dihandap mung aing mah tuh DP urang mah penuh boga pikiran gitu atuh pokona mah Cipanas Booking Hotel, Pangalengan Booking Hotel, Bali Booking Hotel, di luar pengetahuan Singapura, nele singo ka ditu, nele singa, pan loba singa di Singapura maka ditu, balik di Singapura hulunya ada kos singa, Singapura, taye wala tattabi'u min duni auliya. Cek Gusti Allah bejakeun Muhammad ketika masyarakat telut kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim kuari deuleu umat nu baheula ketika nabina instruksi kemudian masyarakat teluturkeun ka nabina deuleu umat Kangjeng Nabi Lut dibalikeun deuleu umat Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam ketika tadurut ke Kangjeng Nabi Nuh dikeram deuleu umat-umat nu baheula Kangjeng Nabi Yunus ketika Kangjeng Nabi Yunus diusir ku masyarakat Ninawa di Irak manehana teu sabar berangkat jana ke Yordania ieu di Ninawa disiksa ku Gusti Allah berbagai umat nabi-nabi nu baheula nu teu nurut kana wahyu disaiksa bejakeun Muhammad wa kam min qaryatin ahlaknaha loba pisan kampung-kampung daerah-daerah negara-negara ahlaknaha anu ku kaula dihancurkeun umat-umatna ahli-ahli Korea anu dihancurkeun nu dibalikeun nu dikirim nu dikiriman bangkong nu dikiriman rembetuk nu dikiriman simet nu dikiriman berbagai-bagai siksa anu datangna fajah basuna bayatan kadang-kadang mah didatangkeunana siksa teh tengah peuting keur mejehna hararees auna auko auhum ko ilun atawa berang keur mejehna istirahat wayah kaya lulah tengah poe model ahli ibadah mapan setengah 12 teh teh waktu kaya lulah di jam setengah 12 datang ke jam 12 di jam setengah 12 teh waktu kaya lulah istirahat nyata teh menenangkeun pikiran eta mandek sare atawa endek teu jang persiapan peuting tahajud ka Gusti Allah anu ti jam 11 teh ngonci nyana teh istirahat eta ngaranna waktu kaya lulah kadang-kadang cek Gusti Allah ku aing didatangkeunana siksa teh peuting kadang-kadang mah tengah poe kasaksian ku urang kejadian tsunami Aceh datangna waktu urang keur ngaji isuk-isuk kejadian deui tsunami Pangandaran berang kejadian gempa bumi Yogyakarta berang tak penting kejadian deui Padang berang tak penting kejadian deui berbagai-bagai siksa Gusti Allah teh nu berang nu penting cek Gusti Allah eta mah urusanna mah kumaha aing bae nu berang kumaha aing nu penting kumaha aing nu jelas kabeh nu ku aing disiksa umat-umat nu baraheula teh eta teu nuturkeun kana wahyu nuturkeun kana wahyu nu disampaikeun ku nabi-nabina ku ari tinggal ceritana ketika urang kuari di umat Kangjeng Nabi urang dicaritakeun tuh deuleu umat Kangjeng Nabi Nuh tuh deuleu umat Kangjeng Nabi Lut tuh deuleu umat Kangjeng Nabi berbagai nabi jadikeun barometer jang umat Kangjeng Nabi urang umat anjeun Muhammad ulah datang ka disiksa seperti umat-umat nu baraheula tuturkeun atuh kuari mah Al-Qur'anul mejehna di Indonesia disiksa lantaran teu daluturkeun Al-Qur'an kakarak dipetikan bae ku Gusti Allah tsunamikeun Aceh kena kadeuleu ku kabehan ketika urang deuleu tsunami Aceh teh hargaan sagala rupa manusia nararumpuk ratusan ribu
gitu keneh mobil sing gulimpang menang meuli kamari beuh nah saya capek menang isuk-isuk datang ke sore saya ngabelaan hayang meuli mobil henteu ibadah ka Gusti Allah bahkan menang korupsi dan lain gulimpang bae istana imah anu 2 tingkat 3 tingkat anu nang hese capek luar biasa neangan-anak ketika datang tsunami berbeg nilean sama sekali tanah dan lain sebagainya kadele ku mata urang jelema kabeh ning nilai ternyata awak jabatan tahta kerajaan wanita kabeh digusur ku tsunami kadele ku urang nilaian nu bakal dibawa tanggung jawabnya di harapan Allah hanya sapoe 2 poe jelema merenung tentang nilaian horenganan dunia jeung makhluk kadieuna breg kembali deui balah leuwih acak-acakan lantaran di Aceh teh di dunia aya ganja anu terbesar di Indonesia adalah penghasil ganja Aceh eta heset darah di bae ganja teh di Aceh mah dipake nyayur segala di ganjaan cak Allah itu mah barang haram pasantren kurang kumaha lobana kiai kurang kumaha lobana julukanana serambi Mekah tetapi masyarakatna di samping mengkonsumsi di samping ngajualan mengkonsumsi ala kadar saeutik sayur supaya sedap ala kadar sop supaya sedap dan lain sebagainya geus puguh nu ngararoko mah aki-aki ge geus karari bae melotot di Aceh mah kumaha mun keur ngarokok kieu teu bisa ditanya aya bah tolong orang Aceh goblok itu orang Aceh rak disunamikeun deui ku Gusti Allah 2 kali kunaon jadi kararieu negara-negara teh tah disiksa ku Gusti Allah jang itibar urang ye aya naon lega disiksa baheula galunggung keur kula di keresek di Garut kejadian lah galunggung poek isuk-isuk dek ngaji teh poek bae geus teu sinar sama sekali ngaji si kurudung ka ditu aju guru naga tuh ieu teh ngaji tak ulah sieun sarua bae akhirna mah maraca Yasin bae informasi bahwa galunggung bitu oh iya sapoe 2 poe rada lah berangkatlah ka ditu kabehan jeung guru marawa mie segala kupat dan lain sebagainya ninggal numpuk jelema di desa di musola di masjid wah mangkaning tah iya asal geus datang ka mangkaning bae guys jeung mangkanang maloba eta di ditu atuh ngaranna ge jelema nu di Jakarta di Bandung datang ka dinya numpuk di desa aya di musola aya di masjid aya geus beda pemikiran Pak anu ditumpukeun di ditu dijieunkeun kemah-kemah loba jelema lain deui aya nu nyokotan nu geulis bae Pak bawa ke Bandung bawa ke Jakarta nu geulis nu jore mah teh diurus bolon eta jelema bolon ai kula mah sakadar neuleuh doang mana nu geulis mana nu jore neuleuh doang atuh tah eta kerjaan galunggung tetap ngobrol lah guru didinya jeung tokoh-tokoh terjata horeganan galunggung handap kabeh ka handap pagaweanana ngeriditkeun bang keliling teh lu pangheulana di ditu meneh dek jaritakeun teh guru teh nyelidikeun aya naon sih di Tasikmalaya datang ka pohara amat disiksa ku Gusti Allah kabeh santri kadar itu nyana mah ngobrol tah jeung tokoh jeung kiai jeung ngarobrol horenganan anu bang keliling Jakarta urang galunggung di Bandung urang galunggung ngeridikeun Bandung eta urang galunggung ujung-ujungna barang sababaraha tokoh ngobrol ti isuk datang ka sore pantes cak guru teh disiksa ge atuh didinya horenganan teu nuturkeun Al-Qur'anul Karim kos gitulah bahkan kabelah dia lah nyerempet nu jualan di hotel Jakarta teh nu jualan apem urang galunggung apem atah nu jualan di Saritem urang galunggung nu jualan di Cipanas urang galunggung make jilbab rapih jasa jilbabna rapih jasa rapi jilbabna rapi boho Masya Allah horenganan jilbab teh dibujal ka luhur dibujal ka handap tidak pakai jilbab pantes cek guru disiksa ge horenganan sababaraha perbasiatan anu vital aya di dinya ujung-ujungna pantes disiksa ge seung geus nyaho mah
urang kercan nyaho mah Aceh teh kok disiksa dahsyat amat begitu nyaho pantas soregana dunia ieu dunia penyuplai paling tinggi ganja Aceh masuklah Jakarta kok aman sih tenang rahasia teman kok kiai teh barang harang kok bisa aman tenang aing pernah jadi polisi bener kalem tak menokos itu ulah nikah karak ganja di Aceh ke Jakarta ke Bandung ke Surabaya opium terkenal dunia di Afghanistan terbesar sadunia luar biasa asup ke Jakarta di kumaha emang negara urang mau polisian hehe panaing pernah jadi kapolda baheula he apa sia teh nyaho kitu he tah panaing urang Banten ge sia mah emang kumaha sih pe lalakonna ulah ngomong nana hei hei iya negara badak satungtung negara udah gos gitu mal beres boh jadi caritakeun soal pamalingan di jero penjara masih kena bisa maling kok kiai nyaho panaing baheula jadi polisi di dia udah sok buka-bukakeun aib cenah kiai lain aib teh mah geus rahasia umum kabehan nyaho jelemana tangkep asupkeun ke penjara asup ka dinya polisi dan atur strategi jelemana ngaringkuk ngarokok di ASEAN maling anak buahna di luar jalan terus udah sok kitu kiai kiai na ditangkep deuk dahauna teh emang kos kitu sih emang kos kitu geus bae ieu keur carita doang nah badak ieu keur carita teu nuturkeun Al-Qur'anul Karim di ulah tenang-tenang itu Aceh di ditu gitu Pangandaran disunamikeun kemudian di Jogja kuari korban Jogja ge anu eueuh sukuan anu eueuh celian anu mataan anu dingwe dan lain sebagainya kok teh dijadikeun itibar sih Sukabumi anu henteu bisa diangkat di Sukabumi Cianjur sabaraha urang gitu keneh anu di Padang nu terus bae datang ka kuari di hese atuh nyokotna di kumaha sabaraha puluh jembar ratus jelema siksa Allah akibatna teu make kana aturan Allah subhanahu ya acan ku Gusti Allah tak matak ieu Muhammad bejakeun tuturkeun wahyu tuturkeun Al-Qur'an ketika teu nuturkeun wahyu nuturkeun setan-setan nu teu make Al-Qur'anul Karim bejakeun umat nu baheula ge disiksa geus sabaraha negara nu ku aing disiksa bejakeun Muhammad geus sabaraha lemur nu disiksa bejakeun Muhammad sabaraha daerah nu disiksa wa kam min qaryatin ahlaknaha ambalaya negara lembur kota daerah kampung disiksa ku Gusti Allah akibatna teu nuturkeun kana wahyu Allah subhanahu wa ta'ala ulah kaget ke lamun dicitra dibalikeun cara Kangjeng Nabi Nuh napa jalan Kangjeng Nabi Lut liwat ka dinya waduh tukang jagung antingna gede weh nu mabok digotong ti Citra dibawa ke pasar Kemis awewe mangkaning diiringkeun ku opatan eta saha mabok di mana mabok di Citra urang mana urang kecamatan pasar Kemis kok kieu nyaho pan aing jadi serse sama sukararese jasa nyaho urang ketos digotong awewe mangkaning kunaon ieu mabok di mana mabokna Citra urang rimpak mabok di mana mabokna Puri sial tah Puri mah lain Cilongok tah Lampung ieu mah kenyataan deuk kumaha henteu bisa menghelak orang geus puguh nu di SMS Tangerang mah nu semarekon dan lain sebagainya di dinya beulieunana aya di dinya marabokna aya timimi nu manusia gede curug datang ka nu sagede awak aya di dinya botolna jeban kieu emang nyaho panaing serse ih mah rese amat sih ada kuat ieu keur carita kejahatan udah dikirim di Jawa Tengah minuman datang ke pasar Kemis didirigenan minuman teh henteu make botol asupkeun ka plastik jual emang aing teh nyaho jadi serse di mana cenah kieu tah pengkolan tah di dinya tah di mana deh tuh kebun kelapa tuh jadi nyaho biang
menangnya di mana? Di dia hiji, di Citra hiji. Ajupan kiai itu, iya masuk kiai. Ikir teu pakai Al-Qur'anul Karim. Aju polisi jangan atuh aing bae ge lain polisi nyawa tuh ngomongnya anak. Pana tuh diantepkeun ulah loba. Rese jasa. Obat BK, Dumolib, Yuriahib dan lain sebagainya. Wah, geus puguh ektasi nu keur merambah. Eta teh kapan pel-pel anjing gila. Anjing edan bere BK cager. Wari diinum ke si Udin. Aduh ala. Si Udin jadi ngagonggong. Setebareres jasa. Masya Allah, timimiti minuman anu legal, nu ilegal, jaka bagi ilegal ya di Indonesia, tapi kan kenyataannya di Indomat, Ambalayah inuman terlarang. Kok cara ricing bae sih nungguan di masyarakat ketika masyarakat demo, kok jada diapilainkeun, ieulah negara nu lain. Ieu mah kerja ditekan karusakan Indonesia, teu make Al-Qur'an, kitu ieu mah caritana. Geus puguh obat-obatan, moal eureun-eureun nya nu memproduksi teh. Bawa ku polisi asupkeun jeleumana ka penjara. Boh barangna bagi-bagi aya nu dijual, nu dibeuleum mah tah mah petasan. Mangku mah gitu. Diatupan ti ditu teh ka dieu teh dilindungi, lamun teh dilindungi kumaha? Satu sisi nyana memberantas maling, satu sisi nyana gembong maling, satu sisi nyana memberantas soal narkoba, satu sisi nyana gembong narkoba. Ieu Indonesia pertiwi tercinta. Dek datang ke mana? Ieu teu make Al-Qur'an, maksudna mah keur nyaritakeun teu make Al-Qur'an kitu bae datang ka IRA ge. Presidenna ganti kitu kitu bae. Coba teu make Al-Qur'anul Karim. Nah, persilahan. Ini diaduk-aduk di dieu ku urang teh diacak-acak pindah ka ditu. Di ditu diacak-acak pindah, dialokasikeun. Geus puguh di hotel mah. Geus puguh nu di Saritem mah, geus puguh di Doli mah, geus puguh di Jakarta mah, nu Ambalaya. Apa teh nyahoeun? Atuh nyaho. Aya nu datang ka kula, Waalaikumsalam. Neng di mana neng? Abdi di dinya cacakeun. Aya naon neng? Dulu pasaran rada kurang. Aing teg wae, wah dipake heula bae kitu ge budak ge. Pasaran. Keke neng pasaran naon biasana mah cenah ai 2 poe mah sok aya bae, ieu mah teu saminggu teu aya. Emang neng supir tah naon? Aduh Gusti Allah. Aduh Masya Allah. Tek bae yang seri diomek ya ku aing heulana. Diomek teh bangsa ditanya di mana mangkalna neng di nelayan. Neng urang mana? Dinya. Batur neng sabaraha nu urang dieuna aya 5 nu urang luarna mah seueur. Ayeuna sok datangna ka dinya saha bae neng aya wae cekeuna teh. Maksudna kalangan pedagang apa pejabat? Pedagang aya pejabat aya. Nah. Neng pejabatna bangsa kalangan mana? Lah tuh kitu mah rahasia. Henteu mah pada urangna bae neng. Atuh aing ge share seueur bisa aya. Tapi gampang mah nanya nu kos kitu mah tuh. Eta bae pokona mah teu buka rahasia mulai bari cai sak we. Nah, terbuka lah nyana sok aya sih cara pejabat anu. Polisi aya we. 1 2. Lolobana ya lolobana mah eta we gitu. Oh, atuh kabehan ieu mah kos kitu. Ah, neng. Ieu mah kieu kunaon aja neng kelumpat ka dinya, neng emang teh di Pademelan. Abdi kepungkur damel di pabrik. Maju di PHK. Ibu abdi teu damang perlu biaya ka rumah sakit, anak keur ujina sakola. Dulur-dulur terus teu araya jarauh ka di marana. Ieu kan tuntutan nya ka rumah sakit, nya anak, nya dahar sehari-hari. Geus kudu kumaha? Eueuh deui dagang di pabrik geus kitu teh kandas. Iwal ti abdi boga apem hiji-hijina. Ye, mantep ya mah ye. Tah eta kudu kumaha tah. Kan lainnya na bae meureun babaturannya dan lain sebagainya loba jasa. Iyalah Indonesia. Urang mun nyaritakeun kos kitu muringkak bulu. Tas muringkak bulu yang muringkak nu eta.
kurang kita dibejakan mat cak Allah bejakan ke ahli Mekah ka kopar-kopar sebagai indar bejakan ka mukminin sebagai zikro lil mukminin litundiro indar bagi kafirin jangan kafirin supaya nyana ngerayad hatena jang mukminin supaya nyana kitu eling bejakeun wa kam min qaryatin ahlaknaha ambalayah lain hiji lain dua kam nage kam khobariyah bimana taksir jasa hitungan zaman Kangjeng Nabi Isa naik zaman Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Harun naik dari zaman Kangjeng Nabi Ibrahim naik dari Kangjeng Nabi Musa naik dari berbagai Nabi Lut urang di teangan hampir Nabi KB umat tadi disiksa sebab Nabi nu baraheula mah kontan dorot aman tanurut siksa nu baheula makan gitu atuh Kangjeng Nabi Adam bae ge anakna Qabil jeung Habil geus langsung disiksa harita keneh di Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, Kangjeng Nabi terus kadieuna disiksa. Negara nu disiksana aya keneh, lain dawa Irak geus jelas. Yordania, Madian, terus kabelah ditu perbatasan Yordan, Palestina, ieu di dieu laut mati Kangjeng Nabi Lut. Di negara-negara kabeh kurang mun nyaritakeun India nyaritakeun kitu Pakistan negara-negara tertua di dunia urang mun nyaritakeun Petra eta geus saraya kabeh zaman kerajaan-kerajaan terus zaman Firaun Mesir urang nyaho etalah kejadian-kejadian negara nu disiksa ku Allah bejakeun Muhammad umatna jelemana disiksa nu disiksana pajaaha bayatan teuing jadana keres nyaho-nyaho warai kabeh aya anu ongkoy lu beurang supaya kanyawan mungkin isuk mungkin tengah poe mungkin sore tidak menutup kemungkinan umat anjeun ge Muhammad ketika teu nuturkeun ka anjeun teu nuturkeun ka Al-Qur'anul Karim waing disawakeun jeung umat teu baheula kanyahoan kejadian kasaksian ku urang tsunami gempa angin dan lain sebagainya na'udzubillah min zalik wa min zalik urang tuturkeun wahyu Allah Al-Qur'anul lain sakadar dibaca ditalar disampaikan tapi diaplikasikeun ke kehidupan sapopoe nu mana anu haram cak Quran tinggalkeun nu mana anu wajib cak Quran laksanakeun pakailah Al-Qur'anul sakadar bisa sakieu urang bisa ka anak ketika orang asup karena praktis di pemerintah jauh orang geus teu make kana Al-Qur'anul Karim mantap ketika disiksa sing nemah loba nu dongeng ini sih merupakan siksa apa cobaannya hulu sia loba tanu datang ka kula pemerintah kiai disiksa teh ieu cobaan apa cobaan cenah apa siksaan hulu sia banyak pos kitu Tilok dijawab gugul aya dia nanya di kabupaten ge sih cobaan apa hulusia kan hulusia kabeh atuh pugusia teh make Quran atuh geus siksa ku Allah heseun ngajawab di TV buku teh make Quran segala nyanya sia geus datang ka mana make Quran atuh kitu berarti hese asal teu make Quran siksa berarti di blon pakai Al-Quran Masya Allah tapi di tengah-tengah kejadian modal kitu urang ditembongkeun ku Gusti Allah ketika kejadian tsunami aya jelema nu ibadah bae ka Allah maca Quran teu nyahoeun tsunami nya mah padahal mah dilimpudan ku cai nyaho-nyaho geus reda cai tsunami maha suci Allah maha kawasa Allah di tengah-tengah kejadian nyana teu karasana naon kos jelema anu di beus santri di Ciamis teu balik ka dieu ka Tangerang kemudian naik bus tukang dina bulan puasa baca tabarok bae bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi bi yadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala terus kejadian lah di Limbangan teh pan bulak mobil loncat
atunya nama HS teh jero di jero mobil itu Kang HS nyawa-nyawa di luhur sawah plak HS kele di luhur sawah ge nyawa-nyawa geus loba jelema naon ya ini di mana sih kene ya ini mana nyuluh mobil kan Masya Allah saha nu ngaluarkeun di tukang kaca rapet ayo coba kaca rapet Masya Allah cek nyana teh maha suci Allah sujud itu pan gitu ge sabesahan sok maca Quran sabes tu sok inget baca Quran saha atuh dibeun lagi gelis bego teman bego aduh udah sok baca Quran aja carang tak jelema anu khusuk Allah tetep aja disalamatkeun di saat madak ieu di tengah-tengah negara demokrasi kerhirup pikuk urusan politik ekonomi budaya jaloban jelema diangkat jadi wali ku Gusti Allah iya tuh biasa bae nyana mah jadi wali Allah malah jadi kutub di Indonesia gaya diangkat jadi kutub ku Gusti Allah biasa bae iya tuh biasa tuh urusan kos gitu mah ieu keur carita kadugalaan bangsa jeung negara di bawah pimpinan make hukum lain Al-Qur'an ieu engke disiksa ujung-ujungna mah kenyataan geus iya ulah nambah 2 kali lah kajeun atuh negara urang mah nu rapi bae supaya aya dina dongeng teh dina dongeng majalis aya jelema aya malaikat diinstruksikeun ku Gusti Allah aya malaikat nun Gusti siksa lemburan angga Gusti begitu malaikat Jibril deuk nyiksa Jibril teh bertugas setelah Kangjeng Nabi urang pupus Jibril teh lain haju istirahah lain loba tuh nunanya Jibril kan pembawa wahyu bagi para rasul para nabi setelah Kangjeng Nabi urang kan Kangjeng Nabi terakhir ya tai Jibril naon gaweuna kuari apa istirahat gana ayun-ayunan emang pejabat gitu istirahat beneran atuh teu panggil ku Gusti Allah Jibril laksanakeun tugas-tugas naon ayeuna laksanakeun abdi tugas abdi datangan ka ahli-ahli aing angkat si eta turunkan si eta oh mere ilham karomah terhadap para wali-wali Allah mere maunah terhadap para ulama-ulama sholihin mere nyiunah iya kaki Golkar mah tah jadi tugas terus kan bahkan aya nu ditembongkeun langsung malaikat Jibril ditembongkeun sosok manusia ngan teu meunang ngomong bahwanya Jibril jadi datang ke orang biasa kos ka Kangjeng Nabi biasa gitu sosok manusia ngan lamun dilenget-lenget pasti berbeda jauh ngan nyanana teu meunang nyebutkeun Jibril kasalian Nabi mah geus bae jadi berarti datangna ka hamba-hamba Allah dek mere ilham karomah maulah aya anu yakzotan jelemana dibere keur hudang bungkeut malaikat ngan teu weunang nyaritakeun nya Jibril nomor kadua keur nyaman sare diasupkeun ku malaikat Jibril ke jero hati sulusu begitu hudang aduh Innova di mana jurig sama tuh kos itu lain Jibril tadi inget ka Innova mah set asup hudang sare harampang awak beda perasaan neuleuh dunia hina dibandingkeun jeung kocomberan masih muliaan kocomberan hina etalah malaikat Jibril ngasupkeun ilham diberi kekuatan Nabi nah ye Jibril nun Gusti siksa lembur anu angga Gusti segera datang malaikat Jibril ka dieu begitu datang aya aki-aki nu keur salat tengah beuti Allahu akbar sami Allah terjadi malaikat Jibril bebeja ka Gusti kunaon can disiksa Gusti maha uninga ku abdi dibalikeun cara Kangjeng Nabi elut umatna ayo teu aya aki-aki kunaon nyana hudang peuting salat Allahu akbar abdi teu wasa masa sih aya aki-aki ibadah ka Gusti eta masih kene aya nu ibadah ka Gusti deuk disiksa oh aya kene aya Gusti maha uninga ulah ka disiksa aya aki-aki nu hudang teu peuting mah ulah ka disiksa
Nuhun Gusti. Mantak lo di pondok aki-aki hudang di peti. Kiih doang. Teu ngisang-ngisang acan. Teu mah sikaeun tah mah tuh. Aya penghormatan tah. Beda jeung anak jeung nungora mah wajar jagagah keneh nya mah, tapi aki-aki mah pan geus lain deui alamna nya mah. Umur 90 tahun, umur 100 tahun, dahar geus teu ngeunah, nginum geus teu ngeunah, mata geus lain deui deudeulean tapi masih keneh mantem ka Gusti Allah. Penghormatan anu luar biasa. Cek malaikat Jibril satungtung aki-aki eta mah aya mah Gusti kadana nu zina, nu mabok, nu nanaon antep gemeulan ieu mah aki-aki tah menghormati. Agas. Matak besi aya di lembur aki-aki, ieu bere duit. Pan dia naon pengaman negara. Masya Allah karim pohara eta keur carita unggulna seorang aki-aki bisa jadi nahanan siksa. Masya Allah. Alhamdulillahirabbil. Tinggal urang bae di imah urang. Bapak kolot aing aki-aki. Coba kemana arahna ieu? Apa nu dihormat ku malaikat Jibril, apa nu digantung ku aing ya aki-aki. Asana gantungin aing bae. Fama kana da'wahum ilja'ahum basuna illa an qalu inna kunna zalimin. Wallahu a'lamu bimaradi pamakana dawahum, maka teu ayalah pengakuan para kufar kaum-kaum nu disarariksa teh omonganana ijahum waktuna datang ka maranehanana basuna siksa-siksa kaulan wagung illa angqalu kecuali manehanana ngomong-ngomongna inna kunna zalimin. Saenyana kami kabehan kuna kami kabehan teh zalimina eta nu zalim kabeh ngaku sakumaha nu tadi ketika nyarita galunggung baheula mah nu ngomong ketika kejadian gunung galunggung bitu ngaromong emang negara kami mah daerah zalim. Ketika Aceh disiksa nu ngomong pan baheulana ketika kadieuna urang menelusuri ahli Allah menelusuri aya naon sehingga Allah ngasunamikeun teu sambarangan. Ketika urang detil anu nyaho horenganan pengakuan urang Aceh nage inna kunna zalimin. Di kami teh loba ganja lain sakadar dijual, tapi kami mengkonsumsi sehari-hari sayuran teh dan lain sebagainya make ganja. Paingan pengakuan ketika padang disiksa ku Gusti Allah. Ahli Allah teh nelusuri ke aya naon didinya teh aya naon ketika nelusuri horenganan ngaku urang padang teh hiji ketika mayar hutang teu pernah daek mayar, kadua kreditan ala anu riba, dobar katiluna ketika padunya nama embung eleh didukung ku urang Batak. Ngaku nyana ilah kesalahan kami nyana ngomong illa angqalu inna kunna zalimin. Ketika Yogyakarta kamari digempakeun kabeh ngomentar nu kieu urang menjajaki coba ka ahli Allah, ternyata sababaraha kiai ngomong dulu Yogyakarta itu adalah daerah istimewa Yogyakarta dan daerah pelajar. Dulu Yogyakarta daerah istimewa pelajar, untuk di Jawa Tengah adalah Yogyakarta, untuk di Bandung Tasikmalaya Parahyangan eta adalah negara pelajar ngarana. Tetapi kali ini sekarang ini cak urang Jogja di Jogja udah sulit luar biasa. Janganpun mahasiswa SMP SMA udah pada zina. Ketika dideteksi oleh dokter hanya 30% lah yang masih utuh keperawanan. 70% berarti sudah lenyap dimakan juri. Gue baca mah. Pemabokan sudah banyak di Yogyakarta, udah jelas perzinahan mah dari kalangan mahasiswa mahasiswi
lain masih dosen lagi eta pengakuan dari orang Jogja nu aslinya ke arah eta geus puguh mabok di Yogyakarta ambalaya geus puguh zina maling kitu keneh ketika digempakan ku Gusti Allah nyanangan sakadar ngomongna hanya sebuah pengakuan inna kunna zalimin hartina mah baheula umat-umat Kangjeng Nabi Lut Kangjeng Nabi Nuh Kangjeng Nabi Ibrahim dan umat-umat nu lain ketika disiksa ku Gusti Allah teh tersisa jelema-jelema nu harirupna tanya pamakana dawahum maka teh aya omonganna izahum basuna ketika datang siksa ilaan qalu kecuali ngomonganna inna kunna zalimin nyana lagi ngomong pantas disiksa ku Gusti Allah kabab kami kaum anu zalim pantas disiksa ku Gusti Allah sebab kami kaum anu brutal pantas ku Gusti Allah disiksa sebab kami maka ngaku nyana nah ieu ge di umat Kangjeng Nabi urang umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika disiksa timbul pengakuan eueuh deui kecuali hanya ucapan pengakuan illa an qalu inna kunna zalimin kuari mah teu ngaku kuari mah ketika disiksa timbul pengakuan zalimna anu luar biasa kamari ieu mah kapan ibu atut jeung wawan ge boro-boro ngaku tapi ketika diasupkeun ka penjara kuari mah geus ngararaku nya ngomongna ge ke keluarga anak jangan seperti ibu ya anak ya eta kan sebuah pengakuan ngaranna udah jangan itu ibu bagaimana anak buah ibu kiai-kiai yang udah jangan ikutin kiai-kiai begitu ya nggak nasihat ada berapa tuh di Tangerang nggak usah diceritain ya yang suka ngaji ke Cilongok juga ada itu sebuah pengakuan udah ya nak jangan seperti ibu wawan ke ngomong ke anaknya jangan seperti bapak ya udah sampai di bapak saja ya eta sebuah pengakuan emang kenapa pak udah anak yang bener aja sekolahnya yang bener yang jujur yang lurus ya jangan ikutin jejak bapak ya udah bapak sama bapak ya eta sebuah pengakuan ngaranna sariwajeng inna kunna zalimin kos jelema anu nyandung jelema anu nyandung bae kuarikan datang anu kolot di kolot teh hees acan ganti baju doang kanu ngora deui 3 4 ya anak kuari gering diantarkeun kana anu kolot atuh anu kolot teh naon bangke dibawa ka dieu teu hayang aing kamari aing hayang ge merebutkeun sia ai kuari emang guna urusan itu teu hayang mandian ngusapan aya teh hudang jangaon oh diabet teh hayang aing gos kitu mah emang mending sorangan bae ka mana ge tuh haretam cek teh ngeukepan naon aing nyana ngomong ke anakna ulah kos bapaknya geus datang ka bapak kunaon yang bapak geus lah ulah sok nyandung hiji bae bapak hese balik kadang-kadang bapak ge puyeng malam ieu hees di mana ya abah kaditusiun tungtung mah hees di sisi kamling bapak cak batur bapak teh boga mobil boga gedong mewah padahal lobana mah hees mah tadi di jatah jeung budak main gapleh emang kunaon ge puyeng aing ai kana kolot be asa dek di BAP we sakumaha dek ke polsek aing pahara jasa asal manggil nu kolot be mun nikak bulu dianggap kuntilanak berarti teh nu kolot ayo ba ini anda setan anak ulahnya kababaturan ge ngana setan kababaturan ulah sok nyandung lah datang ka aing emang kunaon puyang henteu ieu mah coba suka lain ulah ayo sakinahkeun bae rumah tangga sih ente yang mendek onang ayu jeung aing jawara kos gitu pan ai sia maksa bae ayu kan banjalakeun ka aing ya geus pokona bakal beak motor sia mobil sia dijamin beak bae asal nyandung we kos gitu geus ka kos gitu ieu lah jak kolot ge harta mata talang raga jadi pinter sia eta ya geus sia boga dalil bae tuh ayu jeung aing ieu aing ge jangan dek nambah deui karak 3 ya oke geus pilih Karawang Subang kira-kira ya dek mamana ge geus pokona mah geus kos kitu bae ieu tetep nyana ka babaturan ulah emang kunaon acak-acakan sia kajian kumaha tah eta teh pengakuan sebuah pengakuan inna kunna zalimin
okos jelema anu kamari ambalaya nyana jeung pemerintah segala kampanye segala hari pengajian tutup santri eueuh nyana kuari kembali di ka Gusti Allah rimbasa ngomongnya sulah sok iluneun jeung nu kos kitu emang kono lah sugih henteu ya gitu cak-cakan pokoknya sejenak tong kos itu teridoeun meureun Allah ulah geus ceng ngaji nu bener geus nya henteu ieu mah subhanallah jalan ulah sok nyarikeun jalan-jalan saksargana nanya ke ulah geus saya bae ngaji ame jurumia sorogan sing bener ulah geus Abah Haji di kos kieu ye tah eta teh sebuah pengakuan inna kunna zalimin tah nu acak-acakan make ge ngaku ieu kabeh ge ngaku anu nyandung hese balik ngaku anu acak-acakan digawe bae ngaku jadi ge sarua bae aya nu datang ka ieu datang ke kiai eno jeung udah kakarang ditanya geus hahu aya naon lah sia aya naon aduh udah kumaha ye atuh deuk ceurik badi mah ke beres ceurik ka dieu aing ulah embung ngeuleuh ceurik atur gaon sugan teh mah sia mau ka dieu mau duit mau naon mau ceurik puyeng aing anak aing ceurik bae ye gade ge sia deui enak aduh jeneng aing kumaha tobatna oh bab tobat ya berarti naon sia naon dongengnya inna kunna zalimin asal geus acak-acakan tersiksa moal jauh Al-Qur'an ngajelaskeun ilja'ahum basna illa an qalu inna kunna ketika datang siksa ti Gusti Allah nu nyandung hese balik inna kunna ketika nyana terus bae riba oh ti dieu tu hartana kuari dok bet disita inna kunna kamari kerja di pejabat anu tekan wow imah dage miliaran triliunan begitu geus garingkuk mah inna kunna zalimin eta kiai anu tahun komari keur zaman anu kagol karena luar biasa anu tinggalkeun ku masyarakat tinggalkeun ku santrina kuari hese hayang nyampikeun rukun wudu bae ge suuzon bae ka kiai nu sejen tersiksa nyana inna kunna tengetkeun ayat ieu Gusti ieu tengetkeun ieu teu pun tengetkeun ieu aing resep jasa ayat ieu aduh masyaallah amis perasaan ieu ayat